Alhamdulillah, langsung baik ya terus jalan lumayan. Mangga Pak Kiai di Kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa sahbihi wa alikum ajma'in wa tabi'in ala mukminin Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, nasta'in. Kembali kepada teman dan senior syahada wa sallam sedikana hasanah wa taufiq wa fi barriha wa mahadha wa syurka bi azam wa al-Fatihah. Ya kembali hadrati kembali hadrati jami'i masyayikhina wa masyayikhina Al-Fatihah. Tumailah hadrati jami'a baina wa ma'adana wa muslimina wa muslimat wa mu'minina Allah bertakwa syahdat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ilmi hadis qadarini amin. Faslun utawi kula fasal sawiji a'dzarus salati utawi pirang-pirang udhure salat. A'dzarus salati utawi pirang-pirang udhure salat iku isnani loro. An-naumu siji turu wa nisyanu lan lali. Pasal yang nerangkan tentang sabaraha udzurna salat. Udzur dia itu berarti udzur menurut syar'i ya. Udzur menurut syar'i itu diperbolehkan orang meninggalkan salat. Jadi ada dua perkara, kahiji nyata an-naum nyata sare. Ya, jadi sare termasuk udzurna salat. Yang kedua nyata an-nisyan nyata pokok. Jadi dia ke musannif sangat singkat sekali, maka dia pada kami diauskan secara syarah nabi pada jelasnya. Jadi udzurna salat ada dua macam. Maka hiji sare nu kumaha anu diperbolehkan meninggalkan salat nyata idza lam yata'adda bihi ayatajawazil hajj bih. Nyata sare anu teu ngalewatan kana batas. Ya. Teu ngalewatan kana batas. Wala tayaqqadu min naumihi wa qad baqiya min al-waqtil fariidati ma la yasau ila al-wudu'a aw ba'du fala yajibu qaduha. Lamun masih kena aya tina waktu anu fardu perkara anu cukup kecuali kangge wudu sareng dan sebagainya wudu, maka itu wajib ngodoan karena sholat. Itu wajib ngodoan sholatnya secara langsung fauran. Maksudnya kan ari sare anu kita keterangan jadi secara langsung kedah dikodoan teu ya. Walau baqiya minal waqti ma yasa'ul wudu'a wa duna raka'atin ya. Walaupun tersisa tina waktu perkara anu cukup kangge wudu sareng kurang tina sarakaat. Nah. Walahu salatun faidatun qadima tilkal faita alal hadirah.
dan bagi anjeunna salat anu tos kaliwat atau salat qada anu datang dina salat anu tadi tos kaliwat nyata boleh melaksanakan anu salat anu faitah heula ya. Di anna sahibal waqti sarat faitatan karena anu ngabogaan waktu eta jadi waktu teh salat anu qada aidon. Dan mimma qaluhu min annahu law nawa al-ada hina idin wa qasada al-ada la haqiqatan lam yantan aqidus salat. Jadi sebagaimana mengucapkan para ulama lamun ayeuna niat salat ada. Ayeuna waktuna kumaha waktuna anu tadi salat anu kurang tina sarakaat kemudian manehna niatan salat ada maka salatna teu sah. Walau syakka ba'da khurujihi hal fa'alaha aula lazimahu qadauha. Lamun manehna mangmang santosna kaluar anjeunna apakah ngalaksanakeun as-salat atau nepi henteu maka wajib ngadoan kana salat nali anal asla adamu fi'liha karena asalama nyata teu acan ngalakanan kana salat. Kama law syakka fi niyati aw walau ba'da khurujihi minas salati bi khilafi law syakka ba'da khurujihi ala salati alaih. Sebagaimana lamun manehna mamang dina niat sanajan santosna kaluarna manjeunna tina salat. Berbeda dengan lamun manehna mamang santos kaluar tina salat. Apakah salat atau henteu? Bi an balagha aw afaqa awalan nahari wa syakka hal hasalat dalika qabla tuluy syamsi fayajibu alaihi subh. Lamun mamang misalna ke awal-awal naon teh dinten ieu teh geus muncul panon poe tak encan ya. Misalnya manehna waras tina edan misalnya tanor balik ya. Manehna balik kemudian mangmang ieu teh geus naon wajib tah henteu maka wajib salat nyata salat subuh. Tapi lamun sandeuna santosna sawarasna santosna terbitna panon poe atawa balikna santosna terbit panon poe mangka henteu wajib salat subuh. Nah, sadaya kumaha anu diharamkeun. Nah, ieu anu kudu urang di garis bawahi. Sadaya naon anu kurang diharamkeun. Suma ilam annahu idan nama qabla dukhulil waqti fa fatatuhus salatu fala isma alaih. Dan nyata jalma anu sare santacan masukna waktu kemudian terlewat salat maka henteu dosa. Misalnya orang samemeh salat duhur orang sare misalnya. Buah gugah tos asar maka anjeunna henteu dosa. Ya. Maka anjeunna teu dosa wajib qada tapi henteu dosa. Wa in alima annahu yastaghriqul waqta. Ya. Walaupun manehna apal yen eta teh sare teh bakal meakeun kana waktu soalna non misalnya geus gawe capek misalnya. Geus gawe capek wah ieu mah bakal naon namanya teh lamun sare samemeh duhur teh pasti hudang-hudang teh asar eta tetep dosa. Walau Jumatan ala sahih walaupun eta salat Jumat misalnya mun urang satacan Jumatan teh satan masuk salat Jumat kemudian ulang sare gitu. Tapi perkiraan sarena bakal plus akhirnya Jumat nak lewat maka henteu dosa. Wala yalzimuhu al-qada fawran karena teu wajib bagi anjeunna qada secara sekaligus. Karena aidahuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa fin naumi tafriqun. Teu aya dina sare teh nyaeta naon ngaranna teh gegabah. Wa inna tafritu ala man lam yusalli salata hatta yadkhulal waqtal ukhra. Nyata cancan ari gagabah teh nyata jalmi anu henteu salat hiji salat sehingga keluar sehingga masuk kana waktu anu sejenna rawahu Muslim. Wala aswaifi fi lisalbiyah laysa bisababin naum tafritun inna ma qabla dukhulil waqti. Lamun eta teh tafrit eta nyata lamun sarena sadacan maksudna waktu. Jadi ini maksud dina hadis anu sare termasuk untuk gegabah teh nyaeta lamun urang sarena saatacan masukna waktu. Wa amma inna ma ba'da dukhulihi lamun manehna sare sanggeusna asupna waktu fa in alima anna yastaghriqul waqta haruma alaihi annaum lamun manehna apal lamun sare manehna sare santos masukna waktu kemudian apal bakal meakeun eta sare teh kana eta waktu maka haram eta sare teh. Wa ya'sim ismail malah manehna berdosa dua dosa. Dosa naon bae kaheuja ismun tarkis shalah nyata
dosa ninggalkeun salat wa ismun naumi nyata dosa karena sabab sare anu gegabah gitu. Fa in istaiqadha ala khilafi dhannihi wa shalla fil waqti lam yahsul ismun. Tapi lamun manehna hudang nya, tapi berbeda dengan penyangka manehna sareng salat dina waktuna maka teu ngahasilkeun nyata dosa ninggalkeun salat kan. Tapi karena dosa salena tetep dosa karena manehna geus apal bakal melakukan waktu. Wa amal isma alladhi hasala bi sababin naum fala yartabi'u illa bil istighfar. Dosa anu sabab sare eta moal leungit kecuali dengan istighfar atau minta hampura atau taubat ya. Wa in ghalaba ala dhanni al istighadha qabla khurujil waqti fa kharaja wa lam yusalli fala isma alaih. Lamun anjeunna misalna terlala misalnya ieu urang bakal hudang di samaneh biakna waktu. Ternyata naon golaba ternyata ngaleuwihan karena panyangkana karena hudangna sate acan keluarna waktu kemudian ternyata keluar waktu tina waktuna salat maka anjeun waktu tina waktuna salat sareng henteu salat maka henteu dosa karena manehna nyangka bakal hudang gitu nya. Wa in kharaja al-waqtu lakinnahu yukrahu dzalik. Walaupun keluar waktu tetapi eta teh dimakruhkeun. Ya, illa in ghalabahun naum bihaitsu yastati'u daf'uhu wa illam yabligh ala dhannihi al-istiqad atima. Kecuali lamun manehna geus teu kuat hayang sare. Kemudian mungkin nolak kana eta sare teh. Sareng teu ngalindih kana panyangkana nyanta mengalih kana hudangna maka manehna berdosa. Sareng wajib istiqadu manna ba'dal wujubi. Sareng wajib ngahudangkeun jalma anu sare sanggeusna nyata datangna nanti salat anu wajib. Illa anon wa yusanu iqadu manna qablal waqti tapi disunahkeun ngahudangkeun jalma anu sare sateu acan masukna waktu. Jadi beda. Lamun jama sare sanggeusna waktu maka wajib nu apal yang jama eta teh pasti malum hudang maka wajib dihudangkeun tapi lamun besarena ka sateu acan asupna waktu maka hukumna teh sunnah gitu. Ilam yakhsha dararan liyana las salata fil waqti nyata lamun maneh teu sieun bahaya supaya menang salat dina waktu tanbihun ya. Lima tambahan kasratun naumi mimma yursil faqra loba teuing sare teh matak fakir nya. Jadi loba teuing sare teh matak fakir lil ghina nya matak fakir karena kasugihan. Wa ziyadatu liman huwa faqir sareng nambahan kana sare teh nyata matak fakir. Apabila hadisi la yaruddul qada'a illa doa. Moal nolak kana qada kecuali doa. Wala yajidu fil umri illa al birru. Moal nambahan tina umur kecuali kaalusan kahadean. Wa innar rajula la yuhramu rizqa bi dzambin adznabahu. Jadi hadis saja yusibahu ya. Khususan al-kadhi wa kasatun naum. Tujibul faqra. Nyata jalma anu nyana jalma mal katutup rezekina ku sabab dosa anu dianjeun ku anjeunna dilakonan ya terutama bohong jeung lobana sare maka eta teh matak ngajadikeun kana fakir. Jadi lobana sare ulang dosa eta matak menyebabkeun fakir. Jadi tambahan termasuk anu nyebabkeun fakir nyata annaumu uryanan sare bari jeung taranjang. Ya, sare bari jeung taranjang iki termasuk mata fakir di dalam yasatiru bisyai'in lamun manehna teu dikatutupan ku hiji perkara. Wal aklu junuban lamun dahar bari jeung junub eta ge sami. Ya, itu juga menyebabkan fakir. Wa tahabun bi isqatil maidah. Nyata ngagampangkeun ngentengkeun ku non remah-remah dahareun jadi lamun urang dahareun teh ulah sok non teh ngaranna lamun aya leuwihan teh ulah dogikeun sampai dipiceun eta teh mata ngajadikeun fakir kitu nya. Wa harqul qasril basal nyata
ngabeuleum kulitna bawang beureum wa qashrun saum sareng kulitna nanti bawang bodas. Wa kansul baiti lailan sareng nyapuan imah puting, tah nyapuan imah puting ge matak ngajadikeun fakir. Wa tarkul gumamah bitung al-kunnasah fil bait nyaeta ninggalkeun sampah di imah. Jadi urang nyimpen sampah di imah ge matak ngajadikeun kana fakir. Wal masyu amamal masyayikh sareng leumpang di hareupeun syekh nya guru urang misalna. Jadi leumpang hareupeun guru urang teh eta menyebabkeun fakir. Wanidaul walidaini bi ismiha sareng manggil kedua orang tua urang kelayan ngaranna. Jadi manggil kedua orang tua urang ku ngaranna eta hukumna ngajadikeun kana fakir. Wa ghusl yadaini bitin sareng ngombah tangan ku taneuh. Wa tahawun bis sholati sareng ngagampangkeun kana salat, ngagampangkeun kana salat juga termasuk mata menyebabkeun fakir. Wa khiyatatu taubi wa huwa ala wadani sareng ngajahit atuk sedangkan atuk eta keur dipake ku manehna. Ya, eta ge termasuk menyebabkeun fakir. Wa isra'ul khuruj minal masjid sareng gagantangan kaluar ti masjid eta ge menyebabkeun fakir. Jadi lamun geus salat teh mun bisa wiridan heula walaupun istilahna wiridana misalna teu aya mimpinnya wiridan sorangan cenah. Wa tabkir bizahabi ila aswaq sareng isuk-isuk lum nanten mangkat ka pasar. Jadi orang isuk-isuk bisa mangkat ke pasar atau nyebabkeun fakir. Wal bat'u fi ruju'i minha sareng lila teuing cicing di pasar terbalik-balik. Wa tarku ghasil awani sareng ninggalkeun ngumbah wadah. Ya. Jadi ngumbah wadah eta ge lamun sanen orang ninggalkeun maka hukumna matak ngajadikeun fakir. Wa syira'u kasril khubzi minal faqri. Sareng meuli remah-remah roti ti fuqara minal fuqara nyata jami fuqara. Wa soal sareng jamu menta-menta. Wa idfa'is siradi bin nafasi sareng mareman lampu ku nafas urang. Nah, mesin lampu biasa, lampu lampu listrik udah jarang malah nanti malah mungkin make ditiupnya. Wal kitabatu bil naqud sareng nulis ku pulpen anu di talian. Nah, pulpen di talian, sok aya di pasar pulpen di talian. Wal imtisyad mushtil maksur sareng urang nyisiran ku bimistil maksur nyata ku naon ngaranna sisir anu geus pecah atau nabi geus ompong gitu, tapi termasuk menyebabkeun fakir. Batarkul doa ulil walidain sareng ninggalkeun ngadoakeun kedua orang tua eta ge nyebabkeun fakir. Wa ta'ammumu qaidan sareng urang nanti make imamah bari diuk. Watasarru palu qaiman sareng urang make calana bari ngadeg eta ge termasuk nyebabkeun fakir. Wal bukhlu sareng medit. Ya, naon medit teh wa huwa man usail mimma yafdulu indahu. Nyata nyegahna mere ka jamaah anu menta-menta tina perkara anu leuwihan ti manehna. Wa taqtir teh nyata naon mere nafkah saeutik wa huwa at-tadyiq fin nafaqah. Nyata urang dina nafkah teh hitung-hitungan ka pamajikan misalnya mata undang anang misalnya alternatif lamun gaduh rezeki teh ka pamajikan teh sing mere maweh ulah sampekeun koretnya. Wal israf nyata urang poya-poya boral wa huwa mujawazat tawassut ya nyata nu matak berlebih-lebihan karena sebagaimana Rasulullah khairul umuri awsatuha alus-alusna perkara nyata pertengahan wae. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al khalqu as-sayyi yufsidul amal kama yufsidul al-khal al-asal. Nyata akhlak anu goreng eta ngarusak kana amal sapertikeun cuka anu ngarusak kana madu. Ya. Eta tambahan. Terus salajengna jadi mah aya tambahan cuman masalah bade sare urang contohna loba anu bade sare urang teh ngadoa misalnya. Ngadoa di dia disebutkan istahabu ayat Quran dan naumi ayatul kursi wa qul huwallahu ahad mu'adatain wa akhiru suratul baqarah wa hadhihi mimma yahtamul lahu wa ja'aka
ya tinahu bihi faqad sabata bi ahaditsun sahihah. Nyata orang lamun bade salat teh orang disunahkeun maos ayat kursi qul huwallahu ahad terus muawwidzatain sareng akhirna surat al-baqarah berarti walillahi ma fis samawati wal ard dan itu sampai ke akhir nya. Nah, eta malah di sebagian cenah ge ditipun kana tangan diusapkeun kana saluruh jasadna. Kemudian lamun udang urang disunahkeun nyaeta maos akhir surat Al-Imran. Tina mulai lillahi inna fi khalqis samawati wal ard wa eta disunahkeun. Sebenarnya bisa ingat di Yaman gitu. Di samping alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Anu kadua nu adarus salah nyata anisian. Ya. Nyata poho di dalam yansya an taqsirin. Nyata lamun eta poho teh teu muncul tina kusabab non gagabah. Kala abid syitrinji seperti orang main non ngaranna teh catur. Nah, orang main catur eta kemudian saking ku non ku poho-pohona akhirna poho kana salat eta mah teu bisa eta mah hukumna haram. Anu beunang nya poho bener-bener poho urang teh can salatnya nyata begitu kawas teh ya Allah urang can salat eta termasuk nujur syara. Manawi eta kangge keterangan ayeuna mangga bilih aya keterusan. Ya hatur nuhun Pak Kiai. Salajengna panginten sata canu sanes pribados heula. Ieu uzurna salat teh aya 2 nya Pak Kiai di antawisna nyaeta sare sareng hilap. Anu janten pertarosan sasanesna tina sare sareng lupa nyaeta jalmi teh tadi disebutkeun aya anu contoh pingsan nanti naon teh di mimiti asar sampai ka ieu atau napi ti dhuwur sampai ka magrib gitu. Eta kumaha nu hukumna nu pingsan Pak Kiai? Ari nu pingsan mah eta mah lompatna sanes kana masalah adarus shalah eta lompatna kana syaratna salat. Karena salah satu syaratna salatnya eta al-aqlu. Al-aqlu. Jadi orang kedah ngagaduhan akal, maksud akal di dieu teh nyaeta urang teh henteu dina kayaan teu sadar, sareng henteu dina kayaan naon henteu gelok lah gitu nya bahasa kasarna. Lamun henteu sadar sareng gelok eta mah namina henteu nyumponan kana syaratna salat sanes kana udzurna salat. Ya. Sanes kana udzurna salat. Jadi otomatis lamun urang teu nyumponan kana syaratna salatnya otomatis salat teh sah lamun dilakonan sote engke lamun tos sae cuma lamun dina batasan pingsan eta hukumna berarti kedah dikodoan lamun gelo mah henteu dikodoan gitu wungkul eta bener. Terus naon namina teh dina masalah nya eta termasuk syaratna salat gitu manawi. Mohon maksudna kieu Pak Kiai bade tos waktu zuhurnya. Waktu zuhur teh pakte tacan salat. Pingsan gitu. Eta mah berarti kan ieu nya namina iyalah sabatina salatna telat ya. Pakte anjeunna teh pingsan gitu tah. Eta berarti teu kalebet kanu eta nya. Jadi teu masuk kana udzur salat justru eta mah termasuk penyempurnaan karena syarat sehingga ari kodo mah tetep kodo cuman teu dosa karena naon ari pingsan mah teu disengaja kalah kumaha ge. Beda sareng sare, ari sare sebut dijelaskeun karena ari sare mah bisa sare disengaja, aya sare nu teu disengaja kan gitu. Ya tah. Beda sareng naon pingsan mah ujug-ujug pingsan we urang teu apal. Udah pingsan jelas eta mah udzurna eta mah jelas pisan eta mah. Mata kunaon di dieu teu dibahas karena eta mah dibahasna angka dina masalah syarat-syaratna salat. Mohon atur nuhun. Berakal Islam gitu kan, berakal di dieu teh maksudna nyata dina kayaan sadar, sehat, jasmani rohani, sareng henteu dina kayaan hilang akal itu berarti teu gelo. Atau lebih henteu nuju mugma alaih. Ya. Mugma alaih teh. Mohon maksudna sok sanaos kieu kan waktu duhur seperti tabu 12. Tajan salat. Aya teh salat anjeunna teh nya gitulah teh
Ai kitu teh berarti salat teh acan salat duhur masih sehat gitu Pak Kiai. Nah, Masih sehat gitu. Ai faktanya duka nuju naon kumaha gebis gitunya. nah, Pingsan eta berarti teu nu kitu mah. ente Teu naon teu salat eta ge gitu. karena udah tapi tetap ari karena kieu karena hitunganna orang nu pingsan mah satu acan anjeunna pingsan. Jadi lamun saandeuna salat duhurna misalna can salat duhur gitunya kemudian tiba-tiba pingsan gitu kan. Dari jeung manehna tadina teh teu aya niatan bade ngalakonan bahwa naon eta dosana karena dosa naon samemeh pingsan. Sedangkan ke lamun tos sembuh maka eta salat duhur teh wajib dikodoan. Termasuk jamaah gelo ge terkena anu dihukumanana terkena dosa ternyata dosa lamun santacan manehna gelo. Misalnya umur 15 teh manehna balegan berarti kan gitunya kena syariat. Tara salat, tara naon umur 17 gelo misalnya karena bobogohan lah kabogohna kawin jeung batur misalnya gelo kemudian contoh eta mah maka anjeunna asup ka neraka atau ka surgana ti mana nyata ti mulai manehna balik dugikeun ka gelokna dosana teh eta mihitungna teh gitu. Nah, Oh, mun atuh. Mangga nu sanesna biar naros. Siap. Oke, sakedik Pak Haji. Eta lamun anu tidurnya tidur pas lohor asar, lohor kalewat asar. Mah eta. Maksudnya tidur nanti saat ada lohor jam 1 tidur. Padahal kan tadi jam 12 tuh kan jam 12 tuh jam 1 teh biasa lohor tapi lohorna diakhirkan makanya ketiduran kumaha eta. Nah, kan tadi disebutkan eta jam teh berarti dosa. Nah, dosana teh double, dosa ninggalkeun salat sareng dosa kusabab sare. Tapi lamun di duhur sarena tiba-tiba hudangna magrib misalnya. Maka ari duhurna dosa terus berarti sarena dosa pas duhurna adapun asar mah teu dosa karena naon? Karena sebelum masukna salat asar gitu. Sareng kalewat salat asarna dugikeun ka magrib seperti itu. Tapi kan kasareana teu kahaja ketiduranna. Justru disebutkan walaupun syarat teu kahaja in golabahun naum gitunya wa in golabahun naum maka fa asima ya lamun manehna geus kalindih bisa kalindih geus teu kuat hayang sare ya tapi geus asup waktu maka dinya disebutkeun asima dina keterangan teh wa in kumaha tadi teh inna qabladu wa in lama ba'da dukhuli fa innal man yatawatu haruma alaihi an-naum wa ya'ti ismaini summa ismaini ismun tarki sholati wa ismun naum wa in istayqada ala khilafi dhanihi wa shala fil waqti lam yahsul ismun tarki shalah. Tapi lamun manehna nyangka cenah bakal hudang tapi ternyata teu hudang tah eta cuman dosa ninggalkeun salat wungkul. Itu hasil dosa ninggalkeun salat. Adapun dosa lamun kasana non sarena jadi disebutkan in golabahun naum bihaitsu la sati udaf'uhu wa illam yagli dhannihi ala dhannihi al-istiqadu asima. Lamun manehna sare sekuat bah sare tapi teu bisa nolak karena sare eta maka kemudian teu ngalini karena dona bakal hudang maka dosa hukumna. Jadi urang sare bari jeung sarena geus teu kuat kasarean gitunya maka eta hukumna tetap dosa lamun memang tadina geus asupna waktu. Jadi sebutin wa in golabahun naum nyata walaupun ngalindih ka manehna nyata sare. Jadi maksudna kalindih teh geus teu kuat hayang sare eta teh. Ya, atanapi mencek urang mah sare we lah gitu kasarean meureunnya gitu. Maka di dia
termasuk dina usul fikih mah dina jadi di mana-mana aya muadzin azan ya muadzin azan maka buat dina hate urang di nanti buat urang ngalakonan salat gitu nya. Orang buat ngalakonan salat. Tapi lamun seandainya orang hayang dilakonan ke di akhir waktu misalnya, maka begitu adzan misalnya urang kapalang misalnya menuju naon ngisi seminar boh naon, maka dina hate kudu diyakinkeun urang teh rek ngalakonan salat sageusna beres. Sehingga ketika dilakukan di akhir sholat, di akhir waktu sholatnya, maka hukumnya itu dosa seperti itu. Jadi lamun zaman untuk niat-niat acan lah, itu termasuk tahawun, taat tahawun di sholat, jadi menggampangkan karena sholat gitu. Dia tadi cuma mengajadikan fakir, tadi punya, mata ngajadikan fakir. Enggak boleh betul Sandi. Termasuk kasiangan ugah subuh kayaknya berarti pas malamnya begadang ugah-ugah tabu 7 gitu. Sholat subuh langsung tak kumaha eta. Nah, maka nanti ya jibu sholat pauran jadi gak sholat non sanalika gitunya. Gak sholat sanalika. Eta tadi disebutkan begadangna begadang karena nonton bola tuh sawi ya kumaha gitu. Hari gitu. Bebas. Mata kan. Nah, di dia sebenarnya mah aya dina nu keterangan nu tengah teh terus dibaca ku abdi teh. Jadi lamun manehna apal cenanya. Manehna apal. Misalnya orang begadang teh mata salatna kalau nanti kalewat gitu nya mata salatna kalewat di tengah nu di luhur teman kalau itu disebutkan tadi maka itu termasuk eta sarana sare anu taksir nyata sare anu sengaja gitulah. Jadi sebab gagabah gitu teh. Misalnya orang nonton bola misalnya bolana misalnya Piala Dunia misalnya. Geus rek subuh kalah kasare. Termasuk ieu anu loba nu salah oge kieu lamun orang misalnya salat tahajud misalnya. Puting teuing. Rek subuh kalah kasare eta teh berarti ngaheulakeun anu sunnah hingga ngandelikeun anu niat. Gitu. Hati-hati eta. Jadi orang ngalakonan salat tahajud nya subuhna ulah dugikeun kaberangan gitu nya. Ulah dugikeun urang ngalakonan tahajud ternyata anu salat wajibna malah ditinggalkeun. Mohon siap. Ba terusan Bapak mangga bahajikeun. Mangga nu sanesna. Ya anu alumni tos kamarana ya alumni ya. Kalabur. Kang Cece biasanya sok aktif terasa di Kang Sofian biasanya soleh tah. Tuh ka mana tah bentrok. Iya pertarusan ti Ibu Ipahnya nah namanya teh lamun aya urang kali cenah sagugahna gugahkeun teh jam 5.30 urang tinggal non waktu anu aya misalnya ayeuna subuhna jam tabu sabaraha misalnya tabu 4.12 misalnya ayeuna 24.11 misalnya maka perkiraan lamun subuhna lamun imsak teh aku tadi kan apa eta ninggalkan kedua salat lamun saneuna salatna nya langkungnya berarti dosa salatna mah cuma lamun saneuna urang diniatan jang ngalating urang kali supaya daek salatnya eta mah langkung teruskan gitu daripada budak tara salat acan gitu nya pokona mah geus penting mah salat kayak gitu masalah saja penting mah penting mah urang wajib urang mah da salat urang mah termasuk anu taklif bisyar'i nyata urang kaperdi atau tapi urang terbebani oleh hukum syariat. Namanya berita. Mungkin haknya. Mangga anu sanesna. Pak Haji mangga Pak Haji.
Ayeuna teh duhur teh subuh teh berarti subuhna teh tabu pas itu jam 5.24 atau jam 5.30 mah tos kalangkung manawinya cuman ada lamun kangge murang kali mah maksudna sepados tamrin atau nabi ngabiasakeun kana salat teu masalah seperti itu. Enggak anu sanesna Adikin. Nah, kayak anu mata fakir diketik di share di grup dah, ku abdi di sharekeun di grup deh. Soalnya seueur pisan gitu nya. Contohnya tadi saku peuting misalnya nyimpen sampah di imah misalnya. Atau napi lempang hareupeun guru manggil orang tua ku ngaranna eta termasuk anu nyebabkeun fakir nya. Anu nyebabkeun fakir teh ku abdi di naon dituliskeun di sharekeun di grup eta nu perkara-perkara anu non ngajadikeun fakir gitu. Atau nuhun. Eta tambihan Pak Kiai anu ngajantenkeun fakir teh punten ditingali deui tina hadis-hadis anu ayeuna Pak Kiai. Mohon. Nya. Ditingali hadis dasar-dasarna teh. Mohon. Terus tambihan deui kieu entong dijadikeun fakir bae atuh nu kitu pibeungareun kumaha gitu. Gitu atuh da ayeuna rasa anu teh kedah imbang gitu. Entong jadi seolah-olah urang ulah kitu ulah kieu urang teh beureun fakir teh kieu gitu. Terus kieu deui sakedik kitu nya kadang geus ukuran fakir teh di dieu mah nya disebutkeun aya nu nyebatkeun fakir jeung miskin teh kadang kawis disamikeun gitu padahal mah eta teh ya ada perbentenan. Terus panginten perkawis berkah oge dina rezeki teh. Kadang kawis cenah ningali teh kan urang mah anu ieu teh nu seueur we yeuna belum tentu kan gitu. Tah itu terus nama kedah ieu gitu nya oh namanya teh global lah imbang gitu nya teh pakai kayak di tuntas ya kan dikupas lah nya pakainya Dari perkawis musar harusnya memang kayak itu mah kedah pembahasan panjang dalam abi kedah pelarian di soalnya dia cuman namanya teh secara garis besar unggul gitu kan dia mah. Tapi hari menyebabkan subima beran salah sawiasnya kembalikan tina ieu minimal gitu nya. Kebalikan tina ieu sareng ari pengertian fakir teh kadang-kadang kieu urang sok ningal aya jalma sugih ya. Duitna loba tapi ternyata gede eta ge fakir namina. Mohon. Terus gitu. aya dia anu naon pengertian fakir teh cenah ge teu gaduh naon nu jelas mah fakir teh tina fakrun artinya naon nyaeta butuh. Jadi gimana mana orang masih kena butuh bari jeung butuhna lebih besar tibatan penghasilan orang ya fakir namanya secara umum gitu nya. Bukan secara zakat bukan. Ini secara umum. Secara umum bae. Jadi secara umum teh di mana orang butuh perkaraan di mana perkara tersebut leuwih tina penghasilan orang berarti eta jalma termasuk jalma fakir gitu. Alhamdulillah orang mah. Orang mah maksudna yang tuangnya cukup bade hayang naon cukup gitu. Nah, sanes fakir cukup anggoan atuh tiasa kanggo ibadah salat aya. Kitu nya pakai. Jadi pernah nih sugih ya menurut aduh bro di juru bro di pantong alih di tengah imah ya gua namalah gitunya perunangtung cenah gitu. Eta mah ada sugih beneran tapi ngagolangkeun duit di bank misalnya. Jadi usaha itu berarti jalannya masuk gitu nya. Mata dia orang-orang masalah dunia langsung nempel kaluhur tapi nempel dihandapeun gitu kan. Cuman sebenarnya menyebutkan sugih jeung henteu teh dina masalah berimbang teh antara penghasilan jeung kebutuhan orang gitu. Nah, berarti orang teh sugih sebenarnya mah gitu. Nang beda lamun hayang
hebat, nu keren, meureun urang can mampu meureun gitu. Nah, dasar pakai eta teh supaya harus henteu ieu teuing lah. Saya nanabe. Tapi sanes-sanes fakir, sanes miskin dina bab zakatnya beda deui mah. Mohon benten ieu mah maksudna tadi kitu kabeh ge aya nu mariskeun fakir di dieu teh kedah dijelaskeun gitu antara fakirna gitu. Contoh kieu ge Pak Kiai kadang kawisnya abdi aya nya ti Gus Baha teh kemarin. Ngaos. Sauna teh ketika kita masalah tidur tuh bahkan ketika orang yang daripada ya maksiat gitunya itu tidur lebih baik gitu. Saur Gus Baha. Nah, itu kebiasaan santri-santri teh karena es daripada maksiat cenah ge. Mending sare cenah gitu. Lu teh sare we terus kitanya. Padahal batin sare. Santri naon atuh nonton TV ulah cenah ge. Hiburan ulah. Geus bae atuh bobo bae alhamdulillah nikmat. Bisa tahajud gitu. Menarik Ya. gitu Kang pertemanan Mohon pakai turun. Orang tutup ku doa, doa akhir tina pangaosan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil fa'na bima alam tanah Rabbi faqihna Rabbi faqihna wa wa faqihna lana fi dinina alna bita'allum bitalim antar jukona wasi'a wa anta Dukun jukona tawassul kita upamur mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan mugi Gusti ngarizkian kajembaran kamangpaatan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Turun Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.